من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون واتقوا الله الذي إليه تحشرون جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم الآية الله Uhilla dihalalkeun lakum pikeun aranjeun kabeh ayyuhan nas wahai manusia dihalalkeun pikeun aranjeun kabeh halalan tuntu muhrimin dek keur halal erek keur ihram jadi erek keur ihram atawa teu keur ihram walaupun keur ihram halal naon saydul bahri boboroan laut boboroan anu aya di cai halal antakuluhu halal lidahar naon saydul bahri teh wa huwa ma la yashu fihi hayawan anu teu bisa hidup terkecuali di cai Bihilafi maya isyufihi wa fil bahri kasanatun beda deui lamun hayawan anu di cai hirup di darat hirup siga sarton keuyeum Uya hayawa keurnya buhaya bangkong tali saydul bahri anu ngan saukur bisa hirup di cai
komo lamun teu wa ta'amuhu jeung kadaharan anu aya di sagara di laut di cai mayak di fuhu mahitan tegasna perkara anu geus paeh di cai itu dipeunjit heula kana ari nu di darat mah aya halal tapi lamun paeh teu kapeunjit oke nah ai lauk mah lauk halal nah paeh teu kapeunjit anggar halal ya anggar halal lauk mah bataan karena jadi pangeungeun lah untuk urang tamti arte laku pikeun arajeun kabeh tak kuluna kana ngadara lagi kabeh kana eta ya jadi bakal enak lah di laut mah gugus paeh oke tidak tali peunjitnya nulut seperti laut terkecuali nu gede mah sunah dipeunjit pada budak geus geus tahan mah dipeunjit mata laku wali sayyarah jeung pikeun jalma-jalma anu keur aya di perjalanan al musafir dek di lembur erek keur di perjalanan erek keur ihram atau teu keur ihram erek di lembur ngalana terus dibawa di perjalanan yang bekal itu kayak punten ari nu keur ihram mah ai ieu mah meureunnan teu meunang teh maihanana ayeuna ngadahan mah halal wa hurrima alaikum saydul barri wa hurrima jeung diharamkeun alaikum ka kabeh naon saydul barri boboroan darat jadi hayawan-hayawan anu ngasapun bisa hidup di darat haram diboro haram dipaehan mahdud hurma salagi bukti alajan kabeh tahuruma salagi langsung alajan kabeh tahuruma ke alali haram nya nu teu meunang teh morona palau sodahu halalun palil muhrimi aku kama bayana tu asuna kumaha lamun kieu ieu nu saurang keur ihram nu saurang henteu keur ihram ai macan teu ieu teu haram lamun mereka itu ayam halus pisan itu nya lintuh diboro kuno henteu keur ihram teh beujit kena di dahar jeung ihramnya kajen itu nya wattaqullaha alladzi ilaihi tuhsyarun wattaqu jeung mujin arajan kabeh Allah ka Gusti Allah alladzi zat ilaihi anu saukur ka Gusti Allah tuhsyaruna bakal dikumpulkeun arajan kabeh kade ieu teh aturan Gusti Allah sing ka Gusti Allah da engke teh moal bisa ka mana-mana di akhirat teh kan saukur dikumpulkeun di pengadilan Gusti Allah moal bisa lepas dina pengadilan Gusti Allah ja'alallahu al-ka'bata al-baital haram qiyaman lin-nasi wasyahrul haram ja'ala kadalikeun sahabu Gusti ta'ala al-ka'bata kana Ka'bah al-baital haram tegasna ka Baitullah al-Muharram anu diharamkeun anu dimuliakeun kiamat kana jadi jenengan pangajak-ngajak kulit nasi ka manusia aya kumli amru dinihim tegasna bisa digeujug ku eta Baitul Haram ku eta bait Ka'bah naon amru dinihim urusan agama manusia Gusti Allah dijadikeun penopang kana kasampurnaan agama manusia kunaon bil haji ilaihi ku haji teu nya da can sampurna Islamna lamun geus nisab haji tapi teu mangkat haji can sampurna jadi bisa legejeun urusan agamana tuh bisa salah satu perkara anu opang kana anjeunna
agama ku ngalaksanakeun haji. Terus wadunyahu oge bisa ngadegkeun lanjeurkeun kana dunyana kana perekonomianna manusia kana urusan dunyana. Ulam bi amni dakhilihi lamun masuk ke Masjidil Haram aman dijamin. Wada ta'arudi lahu bahkan lamun pasea oge talina pasea di luar asup ke Masjidil Haram aman. Moal aya nu ngaharu hirup mah. Itu. Terus wajib istamarati kulli syai'in ilaihi. Terus dengan di tanah haram lain di Baitullah bae, lain di Masjidil Haram bae didatangkeun sakabeh bubuahan ti sakabeh penjuru dunia. Gusti Allah teh aya pokona nama di Mekah mah. Di Mekah mah eueuh usumna. Nya aya bae. Erek bubuahan apa bae. Aya di Mekah. Jauh. Erek nana pada diurang nyawa ari nu tabalkeun batur mah model 2 di berenara rese. Kesemok segala namanya dalam diayakeun ge ya bisa bae diayakeun di Mekah mah tak besar rek kadang. Luar negara kalau ayeuna kira-kira sarana nu jelema mah pasti aya di ditu. Erek buah lomba we, erek nu hales sekali itu. Utai ai batasna tanah haram di Mekah nepi ka mana? Kamari teh ulin. Ya aya teh Ya aya batas. aya jalan. Aya batas Quran gambar utai tanah ai batal geus kaluar tanah imah pas-pasan didinya. mata Lamun ditungtung masjid eta teh pas batas tanah haram. urang sok niat didinya teh kaluar tapi Ya didinya teh pas pisan teh batasna. Lamun di sisi jalan mah aya tugu rada buleun. Lamun di sisi nama sisi masjid telah ditu nama tembok ieu teh. Itu cek urang namanya tulisan di dia teh kapan? Ieu batas tanah haram aya tulisan pada bahasa Arab. Bisa baca itu. Di tanah imah pas pisan di dalam batasna teh. pas niat didinya kayaknya Nya dan niat ihramnya jadi kudu di luar tanah haram. Tadi tanah haram mah sakabeh buahan aya. Sok jeung aralus nya. Beda jeung di urang. Jeung murah deui. Anehna teh eta anggur oge nu aralus lamun usum loba anggur saember meracun ke 4 kilo mah ngan 10 lehat di emberan jauh-jauh kita di Mina balik jeruk teh aya 8 dus kana ya dulu daek keun oh ya sama bawa wa syahrul haram bi makna asyhuril hurum. Oke. Allah ngajadikeun asyhurul hurum eta oge jang ngareugeujeunkeun jang lanjeur jang penopang kehidupan manusia. Kunaon diamni minal qitali da diamankeun tina peperangan. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram jeung Rajab. Hafid Rayakum surat Rajab. Wal hadya wal qalaida. Oke Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun ieu hadi raja kaya nu dipencit di tanah haram wal qalaida jeung pirang-pirang kuda anu di beungkeut dicangkeun di talian kiaman lahum. Jadi penopang kehidupan manusia
bi amni sahibiha minat ta'arudi lahu aman dan harapan zalika Allah ngajadikeun perkara-perkara tadi dijadikan penopang kehidupan manusia wahrina penopang kesempurnaan agamana penopang kesempurnaan duniana eta teh ya'lamu supaya arapal aranjeun kabeh supaya ta'lamu tanya supaya arapal aranjeun kabeh annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh supaya anjeun apa supaya anjeun yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala maha uninga kana sakabeh perkara anu di aya di langit jeung sakabeh perkara anu aya di bumi wa anallaha bikulli syai'in alim jeung supaya yakin aranjeun kabeh bahwa saestuna Gusti Allah maha uninga kana sakabeh perkara. Oh fa inna jalahu dzalika li jalbil masalih lakum daku Gusti Allah dikitukeun dikieun teh eta jang kamaslahatan aranjeun kabeh ya wadab ilmu toli ankum supaya nolak kamadaratan ti aranjeun kabeh geus pokona mah hirup hayang maslahat tuturkeun aturan Gusti Allah nu dititah lakona nu dicara tinggalkeun gitu teu kudu hese mun hirup hayang jeujeuh hayang maslahat hayang salamet tinggal lakukeun parentah Allah tinggalkeun capa-capa ngaran Gusti Allah da sakabeh aturan Gusti Allah eta teh jang kamaslahatan urang da Allah teu butuheun ya'lamu terus ya'lamu annallaha syadidul iqabi wa annallaha ghafurur rahim i'lamu kudu yakin kudu apalan kabeh annallaha kadaya sesuna Gusti Allah eta syadidul iqabi anu banget nyiksana ka musuh-musuh Gusti Allah wa annallaha kudu yakin aranjeun kabeh bahwa sesuna Gusti Allah eta ghafur dan anu seueur hampurana kakasih Gusti Allah tong sieun aing mah kapal da aing kumaha teu loba dosa oge teh najeujeun kitu dosana urang itu moal leuwih gede batan hampurana Gusti Allah Rahim untuk Allah Subhanahu wa taala maha asih kakasih Gusti Allah.